Ah, meunang ieu obatna ieu. Pokona mah salubur pokona kebun bukot aing. Kudu menang bagian aing. Uy. Hai pujaan hati, apa kabarmu? Ku harap kau baik-baik saja. Dalam hati nyanyi ya. Neng buka sejarah gitu kan lah. Ih, aing. Biawak mana nya? Jadi gitu jeung si Anas. Paranas, pangaliang gitu. Kira-kira di mana yuk? Ya. Woi, Mongkai. Paling saya di dia. Woi, nah naon sih nyebut aing Mongkai? Kan siapa mantan kebon meureun. Geus ulah dibahas eta mah geus kebal ieu masa lalu. Oh sih. Sia neuleus si Bayok teu? Henteu aing mah. Sia enggak apa nanya kena si biawak bisa bawa kulina. Kali-kali kulin cewek ayo. Aing malah menulin ka cewek sok ngegelidi, leuleus teh leuleus tur. Wah, sia coba cek paing. Ya, cek ya. Buset. Popong ate dong buka. Biasa, sok diisi, Pak. Wah, parah sia mah. Doang batuk popongna. Sia lopatin kieu nya. Sia naon eta orang gitu? Mentang leangan. Oh, saya naon be. Ngeras bae sih pikiranna. Biasa Mana? polos, Pan. Atau ayo dengan si Bayok mah. Si Bawak. Dari mana dengan ya? Bebas. Dari Sabang. Maroke. Jawaan eta mah. Oh sih, itu kemana sih? Tadi bae. Kartu. Boleh yuk. Capcus. Bukan tas udah tiba-tiba nyeri buntu yuk. Aduh. Obat mana ya? Aduh. Aduh, aing panas-panas kieu. Tang moredan kebon. Aing. Pala. Es, yang tadi banyak es lah. Tambah paretot ieu, kudu obat. Ieu obatnya di mana ya? Kudu meulian gitu ya. Segitu kan. Eh, gentong. Saha nu aku? Woi, gentong, woi. Asih. Ih, apuk. Kadipuk, kadipuk. Ih, kok saya ngasih tong suara aing? Oh, sekarang gak nggak? Gitu, emang sih nggak perlu nggak dia. Beneran, ya, Puk. Aing kita iya urusan kebon, aing halulap. Kebon sajing tong eta. Buka, kebon apa kota yang ih yang panas-panas. Urusan kebon di. Kurang obat. Obat naon? Kayak kayang jing, kan lah bawa kayang. Kayang naon sih? Kayang di mobil. Mobil. Oh, mobil aja. Ini sih jual. Ulah bon, apa kerja kebon teh. Bisa dengan ya gawe nya, obat Woi, ada yang cerita ngagawean yuk. Ih, kemari guys yang ngagawean aing jing gara-gara kemari sia. Kira-kira Kemari sia aing kena di tanggalan. Eh, eta mah salah saha di tanggalan. Si Anas lin. Eta mah si Anas. Yang mana? Jak sia duan nggawean bae aing. Dia yang menuturkeun. Ih, geus yuk. Waris sia nggawean ieu aing mun obat jalan. Ih, yang punya aceng eta aing. Lah, puk. Aing tuduh nggak panas aing. Tuduh bae. Ih, tuduh nggak iya mau kutuan lah. Ongos sia, jagaan sia. Mau Oh. numpang di kebon. Anu numpang anu. Nginjak dong segitu. Teh aing teh ngaguan kebon abok tadi. Teh ngaguan ih nah kebon anu hees aing lah. Udah. Aduh di yuk. Ngaguan kebon si gentong digaji mantu. Capek aja oh. Ah, bersihan lah. Ini nggak bersihan ya. Coba nggak bersihan itu tuh. Nggak bala. Tapi bisa sih bala. Adem pan juga. Aing sibuk teh. Selain dulu dia. Aduh, kuat. Eh, si Baim kunaon eta? Kalepekan sorangan bae. Sampeurkeun ku aing lah. Eh, warung segan. Kenapa sia dinya bae? Sia nang gitu naik bae teh aing teh nyeri dulu. Aduh. Ih, si kredit keur naon? Di warung tutup. Aing dia dek ngobat nyeri dulu. Sampai botak sariawan ge mau buka-buka, tutup ieu mah. Di sia daripada lu ngomong mending belikeun aing obat nyeri dulu ya. Geus dia mah aritna, aing kalau ini kasih ya. Soalnya aing teh tangguhan sih dia. Oh. Mana di tadi. Ya, lamun kurang kayak yang talangan. Oh. Gantian 2 kali lipat ya. Agak geus ya, ulang ya. Aing teh nyeri dulu ya. Mapai jalan satapak ngajujuk ka hiji lembur teu karasa nyerina kajubur-jubur ide. Mantap biasa meureun eta laguna. Ih, meuni kajubur-jubur kieu. Ih, rasa anu ngomong ya. Sana ngomong ya. Woi. Ayo guys, sia di dieu. Kemana sih, kemana? Saya nggak aing sih tadi nyanyi di dieu nya. Oh, emang nyanyi aing tadi. Suara aing pan bagus gitu. Santai aja. Bagus cenah Nas. Bagus cenah. Sih nyaho teh, Cing. Naon? Suara bangong sawah teh ya. Buset. Eta sama goreng lah. Goreng kok sih biasa. Ih, parah sih emang. Ini ka mana anjing? Bingung aing kemana urang ieu. Paling dengan sia yo sing si Anas. Sini aing bae jeung. Emang kangen sia ka aing. Kangen cenah. Kangen. Atuh aing mah yang ulin bendot kan kita udah lama coy, Iya, iya, nggak bermain bersama. Geus geus pokoknya mending kieu. Mending urang minta maaf bae yuk ka si Badin. Kumaha? Buset. Seperti biasa baunya seperti biasa. Ih, apa bau bae. Geus geus langsung langsung. Geus ulah dibahas. Pokoknya urang minta maaf deh ka si Badin ya. Soalnya urang kemari ngajailan si Badin deui. Saya telah mentiana. Kabehan lah. Oh sih. Oh sih. Tugas saya minta maaf bae mah bebas. Wah. Atuh hayu. Ayo, tapi si Badin mana ya kemarin? Tanya mau main aku hari. Ya paling mau jauh mainnya mah di iya Jero Spiteng. Menang yo obatna. Tuh, ngomong-ngomong si Badin nangguan aku teh nya. Aing sah lupat lah. Ah, menang ya obatnya ya. Pokoknya masa lubur belum kebun abu kota ini. Udah menang bagian ini. Uy, Yon, mau ada sih. Sekunaon buru-buru be. Aing teu meuli obat ku si Badin. Si Badin emang si Badin kunaon? Jadi huntu. Jadi huntu si Badin. Oh, tonjok be bibirna lah. Oh, kunaon bukan ieu. Mana obatna aja? Tuh eta tah. Ai, sekarang ini obat mana yuk? Aing soalnya keur meuli obat yuk. Oh, obat yang kebon abu kota yang. Biasa lubur kebonna. Oh, geus kira itu lah aing besi nangguan dong si Badin tadi. Oh, geus, ieu moal katuker kan moal. Oh, geus sarua bae. Oh, geus lah. Pokona mah. Bagus. Oh. Nah, ya. Ih. Aku kemana yuk? Ih, saya tuh Nes. Bukan es. Sialan. Kita masukan kebon malah es sih budak. Berapa? Wean, kuat. Pok, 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 pok. Ih, mau dipanci dia. Ih. Pok, pok. Pok, woi. Woi. Sia lain ngebersihan kebon. Lagian sih beli obat ke mana Amerika? Warangnya udah. Nah, aing sampeurkan Stion ngobrol lah. Ini kita bisa sampeurkan. Stion buru-buru bae, mau beli kamu obat si Badin, cina si Badin. Emang si Badin gua gitu dong. Jadi untuk cek si Tion tadi yang tas sampeurkan si Tion di jalan lah. Itu ngeribet aja yuk. Ih. Teng mah si Badin nyeri untuk bejing sekali ge. Tahu ting ngakanan batu bae beureun. Kan matong cium bae gusia ge bibirna mau kolonnya. Aing tuh yang nu beungeut lagi enak yang apalagi nyium. Weh, bidahu kan sih. Ya obatnya ipu. Jangan lu. Yo. Ih. Kok obatnya kok sia sih? Oh, cangkirnya. nya. Buat yang penting mah aing geus meuli obat yang ieu geus supaya salubur lah. Oh, iya sih. Si Tion angel amat meuli ieu ngebuat nyeri huntu aing geus kuat ya. Ya, obat cenah tah. Eh, sia kawan bae. Wah, aing anu arung aru tarutup. Yuk, obat nanya, bener deh. Obat-obat nyeri huntu eta. Awas nih, salah salah. Geus mah jajal jajal. Nuhun teh kan. bener ya obat nyeri untu. Oh, bener Din, bener. Oh, aing rada kiamat ya. Rada puyeng amat ya. Sia salah minum obat teh ya. Bener aing Din, eta asli asli. Aing rada oleng. Aduh, si Baring kunaon tah? Ngomong beda amat. Apa tadi ka ieu kitu nya? Jeung si Gentong katuker obatna. Aduh. Aing puyeng amat tuh. Astagfirullahaladzim. Naon ieu jelema ieu? Ya, sia sarala. Wih, wih. Wih, bari tas nginum naon sih yuk? Naon yuk? Muji Din, muji euy. Wih, mah obat tetangkaran. Wih, gak salah minum obat yuk. Woi, kadi kadi makan kadi kadi makan kadi ngobrol ngobrol kadi. Kumaha kumaha cerita kumaha yuk? Cerita kumaha ieu? Tadi aing minum obat. Oh, terus Suka bedak si Gentong sangkan. Ayo. Dong apa lah katuker ieu. Hei. Wah, Oh. Beres, beres. Ge, dulu ge. Coba dulu biar biar. Bibir gede amat bau deh. Ngembos. Eh, wah, ieu mah Siap. ieu mah kudu dibawa ke rumah sakit jiwa ieu. Cekel Kumaha ieu? Cekel. Minum deh, deh, deh. Din mujinya Din ya. Nanti lu pengeta. Buset. Tuh. Weh, si Dian kemana yuk? Eh, tanggung jawab ini jelema. Berang, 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 mending kabur yuk. Daripada nular yuk. Itu beres, itu beres ya. Cocok ya. Yan, sia minum obat naon ya, Yon? Parah sih mah. Dapat kieu. Kata naon kitu? Aduh, aing celak-celuk dia bibir. Ini anjing. Ih, kopok. Mapai jalan satapak ngajujuk ka hiji lembur teu karasa nyerina aya di jubur. Ini mah biasa.